Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para bapak mewah para ibu jamaah pangosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah, masih ngahanca kaitan sareng kitab nikah ya. Anapun pembahasanna eta terkait sareng wali ya. Jadi salah sawios syarat pertikahan teh ya kedah aya wali ya. Wali ti pihak istri ya. Jadi istri tetiasa nikah nyalira ya. Sementara disebut wali nyata wargi caket di pihak istrinya, jadi wargi di pihak istri tapi di kalangan pamaget panginten. Nu paling layak, nu paling pantas janten wali nyata nu paling caket hubunganana. Nah, di antawisna bapana pamit daya bapana akina. Tawa kahanap ya, pan bapa daya akid daya tiasa putrana. Tawa kahanapna incuna pamit daya kaluhur daya kahanap daya maka kagigir karaina oge rakana pamit eta daya maka kanu rada tebi tiasa pamana tiasa uwana. Jadi intina panginten anu berhak jadi wali teh nya anu pangpayuna kengeng ahli waris kengeng warisan saminya. Nah, jadi istri tetiasa jadi wali ya. Jadi istri tetiasa diwalian ke istri. Nah, ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Oke, salajengna kaitan sareng pertikahan ge. Jadi aya sabaraha riwayat eta kenging aya unsur paksaan. Nah, jadi tetiasa istri sanajan memang kedah diwalian ku ramana tapi ya kapasitas ramana tetap tetiasa maksa ya kanggo pertikahan putrina ya. Ya. Kamu upami eta isi teh atos nikahnya misalnya janda maka eta henteu layak dipaksa ya tapi kedah dipasihan pilihanana ka anjeunna. Dan salajengna nyata di zaman jahiliyah aya pertikahan anu dianggap batal teu sah ya, bahkan diwagel ku ajaran Islam ya, baheula mah ditetapkeun di zaman jahiliyah nyata pertikahan syigor ya. Syigor ya ku kusin nya kami kusin mah leutiknya sogoro atuh kami kusin syigor ini benten manana. Wa nafiin katampiti nafi an ibni umar katampiti ibnu umar qala sesauran naha Rasulullah sallam kantos ngawagal anis syigor ngeunaan pertikahan syigor. Tadi dijelaskeun panginten ngajelaskeunna sanes Rasulullah tapi nafi ya muridna ibnu umar. Wa syigoru disebut syigor teh naon ya an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawijahu al-akharu ibnatahu. Jadi an yuzawwija nikahkeun ar-rajulu hiji lalaki ibnatahu ka putrina. Jadi hiji lalaki hiji bapak nikahkeun putrina budakna ala tapi syaratna an yuzawijahu oge nikahkeun ka anjeunna ka eta bapana al akharu anu lain ibnatahu putrina. Jadi semacam aya kesepakatannya. Jadi sigor teh hiji pamegat hiji lalaki nikahkeun putrina ya ka hiji jama tapi dengan syarat tasi putri bapak eta teh ditikahkeun ka putrinanya itunya. Nah, jadi aya syarat.
nya sok saya budak sayanya tikah ku anjeun tapi budak anjeun ge aku saya ditikah. Walaisa jeung teu aya bainahuma di antara dua eta anu nikah teh sodaqun ya sodaqo teh mas kawin bari teu aya mahar ya teu aya mahar. Muttafaqun alaih hadis riwayat Bukhari Muslim. Hadisna sahih. Nah ieu panginten pertikahan anu diwagal. Jadi pertikahan anu aya syaratnya, aya syarat ya. Saya siap nikahkeun putri anjeun, putri saya ka anjeun atau ka hiji jalma tapi ya putri di dinya ge tikahkeun misalnya kadulurna atau ka anjeunna oge kanu sanesna. Tapi walaisa bainahuma sodaqun, tapi teu aya mas kawin di antara duana. Maka ieu pertikahan anu diwagal, pertikahan anu henteu syah nah karena teu aya mahar mas kawinnya ya. Walaisa bainahuma sodaq. Nah, sementara dah mahar ya atau sodaq itu perkara anu wajib ya. Bahkan jadi syarat sahna hiji pertikahan mahar. Eta marek cash ya kontan atau rek dicicil dianjuk itu pokoknya mah asal aya ya. Kita kan biasanya di pertikahan urangnya pami ditikahkeun hiji jalmi kan sok disebatkeun mas kawin ya. Jadi eta marek di kontan dianjuk penting mah ada ya. Nah, jadi hartosna anu teu pertikahan anu teu didasaran naon ku mahar maka eta teu sah pertikahanna. Eta teh di zaman jahiliyah mah syighar ya, sigol ya di samping aya kesepakatan cantang tuh budakna ditikahkeun ya ka hiji jalma ya tapi budakna eta jalma ge ditikahkeun deui ka anjeunna kan cantang tuh aya karido bisa wae budakna marido tapi budakna itu cantang tuh ridho. Jadi sesama pertikahan teh memang ulah didasaran ku kepentingan pribadi ya politik yang lain sebagainya itu ya. Kapukul kan para raja para pemimpin kan gitunya supaya memperkuat kerajaan kekuasaanna ya kadang kan budakna ditikahkeun budak raja ieu penguasa ieu jeung penguasa itu gitu kan ya pami aya kariduan mah mangga ya tapi sakapeung mah teu aya kariduan demi kepentingan ya matakna Islam mah teu kenging nya hal sarupa kitu teh magi esensi pertikahan makan anu ngalamanana lain nu nikahkeun ya, lain walina tapi budakna nu nying hareupan teh nah matak dia panginten wali orang tua ya hanya bisa memberi saran mengarahkan anapun duwi kanam tukeun komo demi hasrat kedudukan hasrat jabatan bahkan hasrat dirina eta panginten kirang saya ya karena tadi kan pertikahan teh sajabi tinggal lahirkeun sikap sakinah mawaddah warahmah ge oge keur ngalahirkeun tuluna ya. Tadi dia panginten para hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Zaman jahiliyah mah bari daya sodak, daya mahar. Margi mahar teh sebagai namanya timbal baliknya sebagai ganti tinu kehormatan istri yang telah yang dipaparinkeun ka pamaget. Mari kan isi mah beda sareng pamagetnya. Sareng pamaget mah misalnya tos nikah misalnya pirak atau kumaha lah pangintennya kan teu katinggal aib. Tapi pami istri tos teu suci deui panginten yang kahormatan tos daya kan eta teh aibna luar biasa. Maka aya semacam mahar ya. Katantuana teh ti syariat ageng alitnanya ngan memang kedah dipasikeun ku
hiji pamegat eta anu jadi hak istri pangintennya. Eta ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah, di zaman Nabi atau di zaman jahiliyah aya pernikahan siga kitu ya. Jadi pernikahan anu lebih karena kepentingan pribadi. Ya, hiji jalma mungkin bogoh atau resep ya ke istri nya itu misalnya ka hiji istri padahal anjeunna tos gaduh putranya ayo gaduh deui bainten lasok lah tah bisi didinya butuh ka budak saya tapi budak dirinya kasayakeun. Nah, jadi kan jahiliyah itu memang seperti itu. Jadi barter ya. Jadi artinya nya kepentinganna kembali ke pribadi. Sanes kalau kemaslahan putra nah atau putri. Nah, ini. Para raja kan kapukur gitunya demi mempertahankan kekuasaan kadang dipaksa putrina nikah jeung hiji lalaki anu nya cantang tuh resep bager nya cantang. Tapi panginten teu sesuai sareng nilai-nilai keislaman. Tah kumaha kitu hadis kahandapna ieu patula patali sareng pemaksaan. Maksa hiji wali, hiji sepuh nikahkeun putrina. Ya, bari eta putrina teh atau mungkin pamegat budak lalakina teu aya rasa resep. Teu aya rasa cinta dan dipaksa teh ya, keur mayar hutang ya keur bae kolot-kolot oge nya asal hurang hutang urang lunas asa siga Siti Nurbaya jeung Datuk Maring gitu teh. Padahal Siti Nurbaya teh geus aya ya, kabogohnya karesep gitu. Kasaha cik Kasimidun teu arapal bapak. Sandi Nayoan teh pemainna teh. Mun Siti Nurbaya sa Nopia ai Datuk Maringina berarti nu apal generasi kolonial. Atau supaya naik harkat darajatnya kan baiklah geus kolot oge. Di mana geuning di Jawa di mana? 8 hiji, yeuna 18. 7 hiji. Nya ari aya rasa cinta mah teu naon. Aya cenah cinta ge kasih abah teh cinta hartana. Nya da ke nya pangintennya nyalah. Lah tong diobrolkeun. Wa Ibnu Abbasin katampi ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mugi Allah mikaridho ka anjeunna duaan anna jariyatan aya hiji pemudinya hiji istrinya bikron nu masih anom ya, maksudna istri anu masih mudi masih gadis ya. Atati Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos sumping ka Nabi sallallahu alaihi wasallam fadakarot teras anjeunna nerangkeun ngisahkeun anna abaha saestuna ramana bapana zawajaha nikahkeun anjeunna wahia sementara anjeunna karihatun masih teresep jadi masih muda nya usia ya 17 18 ya baheula meureun usia SD nya dikawinkeun nya ku bapakna teh tapi eta budakna teh teu aya rasa cinta teresep we pangintennya euy karesep mah bogoh cinta mah da teu bisa diukur ku rupanya ku harta akitu we aya geuning cek batur mah uyuh hadis eta daek ka si eta nya gitu cek batur mah eta teh goreng cek pamajikanna mah eta teh aduh pangkasep nasihat teh ya sineng teh panggeulisna jadi hese ukuran resep mah ikhwan fillah ya jadi durian mah hese cek batur mah kasep geulis ya tapi cek dirina mah cantang tuh kayak sami jadi hiji istri nu masih kana anom ya ditikahkeun ku bapana bari eta isi teh kariha teresep kapaksa akhirna ku Nabi dipanggil ibu ramana orang tuana fa khayyaroha an-nabiy sallallahu maka Nabi mere pilihan ha ka eta istri an-nabiy sallallahu maka Nabi mere pilihan ka eta istri nya itu
sok ayeuna mah anjeun teu boga orang tua walina dipanggil anjeun teu boga hak pikeun ya nangtukeun urusan rumah tangga budak anjeun, namun budak anjeun teu teresep. Ayeuna pilihan itu diberikan kepada istrina. Ini ulah sanesma nepi ka dipisah. Yang enggal keneh kitanya namanya ya sabaraha lami lah ini. Pika dipisah deui ya, dipisah da. Nya pami dipaksakeun moal laras. Di urang geuning sok aya bahasa, keun bae cenah teu bogo ge, da cinta mah nuturkeun. Nah, eta siga bener teh, siga cantam tuh ikhwan. Ya. Ya, jadi padahal dina riwayat ieu mah cantam. Bogo mah cenah nuturkeun ya ieu, enggak cantam ya. Matak di dieu panginten ya wali, ya orang tua atau siapalah kerabat dekat teu ngagaduhan hak pikeun maksa ka putrina ya. Maksa kudu ka dieu, kudu ka dieu. Sementara putrina teu ya terlepat teu kersah. Tapi lain hartina bebasnya. Komo budak ayeuna anu teu apal kana ya misalna ya kana agamana ya misalnya aku sababogoh tapi calon salakina teh lain Islamnya eta mah beda deui. Tapi wali merek kebebasan memberikan hak kepada putrina tapi lain hartina bebas ya, lain hartina dibebaskan tetap aya koridor kaidah ka kaidah. Rawahu Ahmad riwayat Imam Ahmad wa Abu Daud